Iya teh sebenarnya namanya penting anak teh atau nanti ayuna waktu ayuna nek naon ieu teh ka dieu teh nek nyarita atuh mata ka dieu ge pentatanga meureun sok jeung tatang kudu akur lain sok aneh kudu akur kitu nah impen bisi nek naon naon penta apa jelema mah sok naon atuh jadi kieu urang teh nek nyarita tentang cinta ieu teh maning ngomong matanya cinta boga cintanya heuh teu kahaja teh meureunan keur di ieu aneh urang teh di kumaha keur di ayonan karena cinta teh aning menjaman ayeuna mah keur mabung tah dengekeun barudak si Amang itu ke mabung bucinta mabung bucinta teh ci urang dengekeun heula ayeuna mah kumaha lalakona kumaha nyari lalakona teh dina cinta gitu ah bukan lain jelema di cinta teh bukan lalakona cimpang acan pan tina urang nek menta masukan oh masukan tentang cinta gitu pan ari keur mabung-mabung mah keur boga masukan tentang cinta ieu teh oh sok kumaha atuh ieu teh lalakona ieu jadi kieu ieu urang teh keur deukeut kalah heula aya kudu deuleus keudeun sok sabate lah sabat kudu atuh eta mah mejongjon atuh ngadengkeunana sok kade teh ieu nginget eta tuh tah sok cing si buntung leungeun hey, sok jadi keur deukeut urang teh jeung si cinta teh si cinta nanti kurang respon itu kumaha jadinya nang gopet mereka nama tuh tuh kumaha orang telin gopet sebenarnya mah iya kerdi topeng apa topeng ayo tong dibuka omongnya lama dibuka jadi mendina topeng nama orang teh kerdi topeng cepot lama dibuka mah gagah nah juga Arjuna tuh oh suganti juga dewala semua tuh kumaha ya gitu jadi intinya mah kurang respon teh masukan kudu urang kala itu cinta apa wayang mana mah kamu bukan ieu ngomong teh pala atuh rek nyalur mah ka mana mun mayar atuh are anu mayar mah kudu we nyambung meureun nyambung mah dibayar ngomong gitu kumana ya tadi ngajak ngomong heh jadi kitu jadi cintai cinta urang teh nya urang kurang respon si cinta teh ka urang teh heh jadi urang minta masukan supaya menang respon teh kumaha gitu beungar dina heuh panjauh pi beunghar mah atuh pagawean molor. Urang geus cita-cita mah beunghar ari hudang sare jam 12 kumaha. Teh ganti saha nu balegna? Encep Bagas. Cing nu tinggal yeuh lah. Asok. Ing sasangaleun hungkul yeuh mah memang yang kawe mah. Kana naon atuh? Ngaduk alus mah sok. Asli kana aduk mah cocok. Mane mah demi Allah lagi. Kada kumaha atuh ari cita-citana kana cinta urang teh. Jadi ku kitu lalakon mane teh. Kitu we, da kieu mah hese. Lalakon ama baheula kawe ieu. Ama mah baheula kieu kawe ulin kawe. Sat ulin. Ulin aja awewe teh ulin. Ulin eta ge jajanan. Ah rugi atuh. Aya tamatak pemirsa ta, omat kajang lalaki ayeuna ye. Mun diajak ulin ku lalaki we tujuan ulah daek. Ini cerita nah sebenar pancing tamu buta dai kuy aja kulit kau dah mikir deh atuh dah beteng malin ku masalah cinta eh dengan hari tamu eh yo pengalaman apa gitu biasa nih ayo apa yang mami mikian apa kain mami toka atuh sama eh kiewe tak gulung-gulung sama nang setengah jam ditanya mun tanya nya gulung-gulung sih kabeak kita sama Kijuru kajirulin enak we omongnya sama barang bawaan teh olokong we samak beaknya hei soak seminggu kaduan mah ngesuanter atuh hayang dahar pok cok mau beas tara kira teh ah usah cek cek awet iya kaimah ah kaimah kaimah si orang ayah ini mah teh lain ayah ngecicinya di kamar wena ngomong eh dah heh nggak ada jelema atuh nafsu pan nafsu makumaha we atuh ngomong gitu yang si kawet kieu ku kentot kawet anjing eta soak kawet gitu dari gerte gatriknya duaan pas ngomong gitu kentot kawet bener kawet cuy di rumah eta we micau pimat pimito haeun mawa panci Ari sawareng teh cegerong meureun leuna ka gebug. Kadengeun. Oh, kadengeun ah anjing bahaya euy. Jampe. Eta mah si Una tah. Si Una. Boga deui urang teh da ah. Mus mah bener itu. Oh, bener. Teh balik nya teh. Beuh hampuraan kalau jadi kolot teh.
Bajing dihajage. Bajing aja dah. Enaknya. Nafsu atuh nih kali. Satunya. Ping-ping boleh kakan. Udah teh ada adannya. Atuh. Tah, ganti. Hanya lawan di sini ah. Meunangkeun nyerana. Rana. Anak kanca. Napok anak hiji. Ring dengekeun urang mah boga heuh eta rana ge urang ge boga sakali ye heuh. Wah anjing rana urang teh nya. Ari si oreng sugan teh can idah. Eh, kumahanya lamun geus papisah teh idahnya? Bisa mah bisa we. Heuh maksud teh aya kakaitan idah gitu. Ya heuh, bisa mah bisa. Heuh, aya teh si oreng can beres jeung salakina teh. Can talak nya tilu meureun can. Talak tilu mah geus can beres. Heuh, aya masa idah. Sidang nya. Masa idah teh lin sidang geus sia. Masa idah. Heuh, pang sidang mah geus pang. Anjing geus talak atuh kan talak sidang. Oh, sok. Gede ya tama nu kadua atuh. Kudu panasaran batur oge sok aneh wae tingana. Mangga tan kadua teh. Heuh engke dicari pat kadua, pat ning pat kadua. Heuh pat kadua. Engke we pon en mah tutup heula we sekian heula meureun dari kami teh nya. Heula, heula. Urang nek ngomong heula. Ngomong naon? Ka warga. Heeh. Pokok namanya kesimpulan ti abdi, abdi baheula kitu. Bisi ieu mah ka bujang-bujang anu teu gaduh acis nu tos ngebet hayang nikah gampil ka abdi mah 100.000 cekap kami kawin gerebeng telepon so, jadi nya telepon duaan ke nomor WA na dicantumkeun kalem bisi hoyong nikah muda gampil masalah lain nikah muda anjing dan nikah muda mah loba yakin di modalan kokolot zaman ayeuna mah nya masalah ieu mah khusus-khusus bujang lapuk gadis lapuk ta eta hayang kawin gue hayang kawin teu bawa duit disebutna kawin cepe teh ya geuninganan kawin tengah peuting ya meureunan air mah urang tutup wae meureun nya sakitu we tipu satma budak teu kahaja mah budak teu kahaja eta mah kusim dirinya atau penonton-penonton yang setia maupun tidak setia bade ditonton atau napi henteu nya kudu atuh bae gue ngaliwat atuh ditonton